Thank you.
pengetahuan. Thank you.
kita akan mulai streaming ya. Thank you.
kosong hayang da Oh!
Ya,
Wah, damang ini, abah. Alhamdulillah, sehat. Aduh, iya nujuh nawan lain teh. Ah, iya weh, nujuh mantun. Ah, tadi geningan kos nyarios-nyarios akhirnya teh urang teh gelungi eling milangkala. Tah, ngelah, eteh. Tah, nyuhun. Ayeuna teh milangkala teh. Mohon. Kabupaten mah anu ke 52. 52. 52. Mohon. Kabupaten mah. Mohon. Nah, jangan kupami Purwakarta mah ke 189. Hari Mang Dojo sabraha yuswa? Yuswa teh 73. 73. Oh, cuma 77. Eta teh sesana. Oh, sesana. Sudah eta ge. Hari Ambu. Ambu nu 17 tahun. Alhamdulillah. Pasasan beni maneuh ngeureuy. Eta salah di ome ku. Ah. Hari musim corona mah seuri teh. Kan lain teh kemarin teh. Teh keluar mah. Ah kitu nya. Jadi di bumi keras. Keras we noel. Kita mah ngeureuyeuh wae ku bumi keras. Nya ayeuna milangkala Purwakarta teh. Kaleresan ayeuna teh nuju musim pandemi Covid 19. Nah, kumargi kitu pagelaran oge urang teh ngan saukur sa ieu na aya teh dibilang teu sadarna. Urang teh kita tiiseun deui. Tapi nu pada intina mah subuhna urang di Purwakarta anu tos terkenal kitunya ngamu mulai budaya Sunda. Kuring kita sami kapan pancenan tugas atau kami kebudayaan teh. Sugawe ngamu mulai budaya Sunda. Ada ayah naon wae ayah naon ieu. Ya, Manawi. Ya, ke ku abdi di sebatan aya naon wae. Nah, di antawisna ieu teh seni Sunda nya eta carulung. Oh, carulung teh ieu anu sampe aulang kain. Carulung. Eta mah carulung. Sanes carulung. Carulung teh di antawisna teh ngangge alat seni ngangge awi. Awi. Awi ciri khas urang Sunda. Ciri khas urang Sunda mah alat musik teh ngangge awi. Awi. Mangki awi teh aya di setiap daerah oge aya. Aya pasti kitu nya. Tah kumaha kitu? Mudah-mudahan ya. Leres. Ya. Seni Sunda Carurung teh anu tos yuswana teh puluhan taun urang datang tingali nayagana oge geuning araron teh. Oh, Pak Anom teh paling ditutup. Ditingali teh. Ari katingal Anom mah lagi tos akaran teh. Nah, jadi wawas teh akaran teh. Akaran teh. Ya. Udah kene, ready ya, Pak. Pak. Itu naoge naon wawas naoge teh kan janten sakaya. Udah kene tanya diantawis nayaga anu di Carurung teh itu Kang Anom teh. Mudah-mudahan ieu seni Sunda Carurung eta khas Purwakarta mudah-mudahan ku ayana ulang tahun Purwakarta anu ka 52 kabupaten teras 189 sing anjeun. Amin. Amin. Tangkin aya deui nu sanesna. Tah. Tanggo oke urang ngupikeun kumaha si Carurung teh? Tah, urang dipecak kumaha si Carurung teh nya? Kumaha si wantenna Carurung teh? Oke, pokona mah ge kupikeun sadayana ku urang. Tah, salawargi sadayana ieu mangrupikeun persembahan ti kabupaten bidang kebudayaan Kabupaten Purwakarta. Tanggo nanjeurkeun deui seni Carurung anu parantos yuswana puluhan tahun. Kembali itu kan dibuat diri malihan nayaga noge nu alaranon diri generasi penerus. Jadi oke Mang Dojo terus kekedah deui eta alhamdulillah pokona mah teh geureunnya generasi muda teh. Tah mangga Bang Inten kanggo salajeng nangken bade di kawitan seni Carurung anu kurang disakseni sadayana. Sumuhun mangga. Tah kitu geuning clok. Tapi tenang kebenunganku ojo jeung amu oge ku abah.
udah dah. Thank you.
Thank you.
Ibing pencak palereda. Ibing palereta. Mangga. Cilalawi sampai Cilalawi kampung beuleula. Bendul. Ah geus di Bendul. Kasatani eta. Citapen. Citapen heula. Jadi hayu terus. Mangga urang sakseni Ibing paleredan anu ti palered asli ayeuna teh nya. Tah, mangga. Mangga. Thank you.
Oh,
Thank you.
Sumpingan tamu juragan Anom salah sawios pemuda anu aya di Pulakar eta ngiring ngawilujengkeun karena kegiatan hari jadina Purwakarta mangga ye aya Kakak Maula sareng ieu aya pelatih ieu teh sok ngibing aya saha geus kawentar ieu teh geus kawentar saha ieu api 4 gondong sareng Kak Maula mangga di hatirana jemput atuh sok jemput ka dinya cerok cara bawa hadir Ayo, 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 ay
mai. Alhamdulillah. Ayo kesepuhan. Ayo tukang mangu tuana yasa. Ayo tukang mangu tuana yasa. Hari kos maca puisi. Alhamdulillah gini. Alhamdulillah. Itu sesuai masih kena nungkupannya. Kita sudah dikenal kopi, kena kopi. Nah, ulang kopi. Sayang gak? Kita nyantak naon abang bab teh. Ulang bakar dulu pak. Khas Purwakarta teh pak. Pulsen teh naon. Tahun cenah kabupaten teh teras kota Purwakarta teh 188 hayu nuswa top sabaraha ayeuna 17 kamari 14 juta Iya panginten di kaum muda Purwakarta sebagai generasi muda Purwakarta. Tah kalesan Andin Oge mangrupikeun salah sawios putra ti Kang Deddy Mulyadi Bupati Purwakarta dua periode di 2008 dulika 2018. Tah alhamdulillah ya kumaha ya tangge taun ayeuna sok sanaos ayeuna nu diusum corona. Nah, tapi mudah-mudahan ieu teh seur naon? Seur pamurut ieu teh ti paha. Pamurut kumaha Pak Kabid? Eta pamurut cenah pedah teu tiasa manggung. Nah, eta. Bola teu manggung teh teu nepuel cenah dapur. Kami mah urang doakeun heula. Semoga panas Covid na enggal rengsek. Rengsek mah nabeuleuh deui panunggal usik-usik. Pas sepi wayah, kalau kau cuma sepi wayah. Ayah hiji dari paus. Kuma apa? Kopi nikah, gondol nikah. Amin. Kami kopi nikah, gondol nikah. Serang sah nikah. Serang naon. Ayah abah gini ya? Ayah abah. Gorengan mana abah? Aman. Oh. Gorengan pak. Ah, sila tanya. Naon, tanya tanya naon, mau dicok. Saya nggak beli, nggak mau coba cuma ya. Nggak beli nyata. Hari abis mama, sok-sok naos. Temang ungo kayak alhamdulillah, hehe. Kumaha? Tapi mak gado bos mau lah, ini apa? Oh, saya cek sulupeh, sonten-sonten itu terus kagumi tadi Pak Kabid. Oh gitu. Terus kagumi ke Jo. Halo guys, Jo gitu loh. Super aja. Ayo nama terkawat. Pendaksaran sahawa ya langsung halo guys. Halo guys. Kamari di romak itu. Tapi ada cerita. Kumaha. Cep sulutin numpak motor. Mohon. Teraste abayu teh disian bensin. Mohon. Jadi harus kalau lagi saya ini dulu di sini. Tadi nih diwawancara tuh bang. Tadi nih udah mau panggilin ke romak gitu. Kayak wawancara. Berapa amplop lagi teh top eta pom bensin ogenya banyak ngobrol aneh dina pikiran konten aja konten gitu. Ya
Eta teh alamatan di kopi ente-nya. Jadi we jadi YouTuber sadayana. Kieu Pak Abi abi teh ngajaknya teh abi teh nembe syuting da kada ku abai di telepon. Abi teh teh centrak ieu teh nembe teh naon we nu ngabuh di dieu teh. Terus sadayana anu musik-musik sareng rawit buhun teh nembe teh dipinton ke semua. Naon we jadi aya carurung. Carurung teh eta teh panginten salah sawios kesenian anu parantos puluhan tahun eta teh lahir teh di Purwakarta. Di Purwakarta. Paling mantan Purwakarta Cikopak, Cikopak, Cikopak. Kacamatan mah BBC, Bapakan Cikalong. Apa teh Mang Pak BBC? Mudah-mudahan ku ulang tahun Purwakarta ayeuna urang ronjatkeun deui kesenian-kesenian anu asli ti Purwakarta teh supados tiasa mancanagara. Lajeng deui teh oleri Pak Abi. Tah nya ari sanesna mah aya deui eta teh aya Abi Aung eta mah anjeunna mangrupikeun salah sawios grup seni multi etnik anjeunna mah. Eta multi etnik teh eta teh musik modern dicampurkeun jeung musik kolaborasi. Multi Hollywood Terus gimana deui? Ayeuna mah geus sakitu we heula, da kaleresan ieu teh waktosna nuju kopi janten sakedik we heula. Terus ari person abdi ari lubang ka ieu di mana? Ah, ieu mah dukati mah. Yeuh, ieu mah. Tah ieu mah di tanggal caricing. Ieu mah asli kuring mah teu boga rombongan. Aduh, tapi alhamdulillah sok sana jangan terbuka rombongan loba nomor lukun hari padu mukan pari mana maksud padu mukan mun anu bahlan wa yuna tadi sore dong tadi sore tadi sore mali bio itu kemana-mana Pak Kabit dina raraga milatna Kota Purwakarta nomor 189 teras Kabupaten Purwakarta anu 52 geuning simkuring teh eujeut bisa masterin sinar Purwakarta di antawisna teh aya komunitas lain sareng aku aya atraksi tapi ieu juga banggaan asli Purwakarta asli ieu teh buatan siapa di komunitas lain sareng aku Purwakarta Klapurwa. Ini produk unggulan ngombe pisan. Abdi lampu dicanak geus kubangga. Ini seniman-seniman Purwakarta teh kreatif. Teu bilang-bilang. Terus sae-sae tapi produkna aya ieu. Aya. Alhamdulillah. Eta teh masih handang geus saheul. Kalau Pak Abi. Oh, ieu mah. Tapi sama. Aduh, dipajikeun. Hoyong beungar nu. Hoyong cik gosok keluar naon. Cik keluar. Ieu teh ngamina Pak Abi Kulsen. Kulsen teh kulit cancer. Janten hiji waktos bakal janten ciri khas komunitas laser amu dina upacara mapak pangantos. Sok sana saran dina teh biasa tapi ieu kadieu harus tampil berarti bisa titik komunitas aja sarus teh teh nyalakeun kopi mun teu ngiri kopi teh mana si Andri tadi mau jalan teh pokoknya ieu kopi mana kopi tadi ieu kadieu kopi ieu tah tah ieu ieu ambu aya komunitas lain sareng ambu aya bisa bangga Pak Kabit ya di mana ieu teh ieuna di pusaka mohon di Leuweung Seni. Paling paling sekali nih.
Abu kapongker weh. Abu mah kapongker. Abu kali itu mah emang balik. Abu kalah weh. Si kawo si emang. Meniki yo. Seperti itu Abu. Buat ayah iya nu arano pamit ayah Abu. Sok Mas Ru coba ayeuna urang panginten pamungkas dina ieu pagelaran. Panginten simkuring ngaraos reueus kitunya tadi seueur anu di lingkung seni anu aya di Purwakarta sareng sadayana dipikeunkeun kumargi ayeuna nuju musim kopi. Upami teu kopi mah tangtos lagi bakal rame. Kopi kebanggaan oge di Simpuring. Saya SPI Sanggar Purwakarta Istimewa. Kemudian saksi kembali terus lebet konten terbaik. Alhamdulillah. Apa gini namanya? Atau pokoknya Purwakarta keras lagi. Purwakarta Jaya Dua. Amin. Istimewa. Kenapa? Kita berbicaraan si Lincek di Kota Bakar. Raksa Raksa. Raksa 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 Siksa Raksa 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 Lagi siksa di Duh kia iya. Ayo mana nih ayam miksa apa nih? Iya ayam miksa. Ah mudah-mudahan kita yang udah faktor ini udah closing karena itu kan yang dulu mata investasi gitu. Sebut oleh Bang Lita luar biasa. Wah seluruh pokoknya pulang sama tangkos lagi pasti istimewa kan. Pokoknya kira kue mudah-mudahan Purwakarta salajeng masing langkung istimewa. Amin. Mudah-mudahan ayeuna naon sagala rupi anu karandapan di Purwakarta sing enggal-enggal si kopi teh sing enggal nyih. Tah eta leres. Nikah. Sanes tangle panutup engke Mang Selut bade mantun heula. Di Simkuring atas nami Bidang Kebudayaan Kabupaten Purwakarta Dinas Pemuda Olahraga Kebudayaan dan Pariwisata ngaturkeun nuhun karena segala rupi anu parantos nonton. Mudah-mudahan persembahan di Bidang Kebudayaan Gesing ditampi kalayan dina kaayaan jembar manah. Dipuring oge ngaraos reueus ieu sih kasumpingan tuh sababaraha tamunya di antos ka Maula, Aula Empat Gondo, teras aya Mandocrot, Mandocrot. Ai, abah ai teh bahaya. Eta mah nyumput wae. Aduh, ai rada. Mangun aja kulak. Coba cik coba rada di ageungkeun coba sareng katina ku amu. Atuh nuhun Mang Ai nya. Ya, Barlita Entertainment mudah-mudahan sing saterasna aja. Amin. Terus biasa ngembangkan segala rupi potensi yang ada di Purwakarta. Beres. Sekali ini nu hatur nuhun pisan. Sami-sami. Tersarurumpaheun ka ieu Padepokan. Mudah-mudahan ulah kapok sok sanaos kayanana busrat basa cetegas ieu gitu nya. Sareng sadayana kare Mas Abi panginten ITPR ieu Pak Yuste kertek BTK. Mohon. Tapi oleh seorang teh. Naon sih? Kami bisa kelasnya kan di Kaoskin tempatnya. Wah, heta satu. Amu, Pak Yus. Setuju. Oke, ayah pokok nama non atensinya bakal di iya ku ah. Nah, pokok nama. Simpuring makan seukurnya jalan ke rumah, ayah anu ngadorong nanti ah. Nah ya, mangga atuh urang maksud sok urang tutup ieu kuenya-kuenya tutup bae. Mohon. Disimpuring hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Salut. Sok kitu nu kapi hatur simpuring sabar panjang. Hatur nuhun ka tutuhu. Bapak kabid hatur nuhun ka Maula. Simkuring sapara kancah parantos diluhuhan aduh sing sarehat sadayana kopi sing leungit wabah sing ilang aduh pakoge sing beunah jodoh sabab teu kuat deui manehna ngarteuting sorangan wae
Aduh bah, doakeun bah ayo oge sing nyarung deui. Nyarung teh we nyarung eta nyarung kawe anana. Budul sanes kupunungan sanajan sanes kupayaan nanging kasapi ku panci katigas kumangsa. Budul sanes kupunungan nanajan sanes kupayaan kabunten dina kakirangan nana salah kalangkungan nana. Ari gemleng nama clo. Si ayah kalang anu menang dan di anu nyari pikuling sabar kanca ampura asarola geningan lah ayah nama sabar ayah ulah kemana-mana cenang ke ayah kadede roka hiji di bapak kabi aduk kadua ya maulah ajar teteh karunya ieu kacapi teu diganti-ganti geus babar taun. Timimiti jaman ayah tapi keun ka ayeuna. Eta batu geulang pisana eta. Ari geulang mah rumasa pamere manehanna ieu kayana. Batu ali oge rek diberekeun deui can ayeuna rek mere ujang. Ah dari panjang-panjang ge pasti panjang jalaran dawa kos. Adur kenuhun apunten sok sanaon si kuring. Lah ieu tukang mantun asli nya Mang Aji. Lah si kuring mah pantun lagi pantun jaman now. Pantun sakata berantabrak. Kapunten ka jur pantun anu aslina. Nah cenah mantun teh goreng pantun. Lajar da si kuring mah. Lain ahlina dina bidang lima bubuhan we kanya ah si kuring ka Kabupaten Purwakarta. Sok sanajan si kuring lain asli pituin urang bieu. Si kuring datang ati Sumedang tapi kuring meunang kahirupan di Purwakarta. Mata wajar kuring nyaah ka Purwakarta. Urang pukas ku kemang kritik sadabaran sari untuk lawang si Gotaka.